Hayu dulur urang hiburan heula nonton sketsa komedi nu atere sing heurin heuling heula beunang. Lah ini ya Bang, urang teh geus ngomong ka kolot Bang. Itu teh pan motor teh kitu wae mogok wae. Aing mun aya mah itu tuker tambah Bang. Tuker tambah. Maneh motor hayang motor naon? Mun aya mah Supra atawa Legenda Bang. Oh, engke atuh aing mah kontek-kontek. Tapi bener sih duit geus aya kete eueuh duitna. Ya aya atuh. Pan aing geus ngomong Bang ka kolot. Heeh atuh. Bawa wae nu manehna ka dieu atuh. Jadi engke lamun aya nu eta teh aing puguh kitu nembongkeun anu manehna. Heuh atuh. Heeh. Hidup penuh liku-liku, banyak sekali bohongnya. Aing kasih uak lah. Aing nama erek belajar hidup benar aing mah. Geus lieur aing dibuli wae ti ditu ti dieu nya si jiwong cengklek teh gelo cenah teu waras ka akhlakna, goreng kalakuanna. Aing mah bener ah. Halo. Aya nu butuheun motor, manehna kan boga Jekul hayang tuker tambah manehna Supra atau Legenda. Oh. Kayak atuh lamun aya nya bejaannya. Siap. Wak, Wong. sama Wak. Alhamdulillah. Kamana wae wong euy sa. Ayeuna mah tara nempo-nempo. Keur semaya deui Wak. Sebenarnya di goblok. Memperbaiki diri. Sia teh sing bener hirup teh ulah nyieunting masalah. Soalna karasa ku aing ke masalah saeutik sok lieur kana hulu. Nyawa geus jamar pokona Wak. Aing orang erek bener. Alhamdulillah. Sok Eta. kana naon usahana? Ih, apanya aja. Adieu teh eta urang teh can aya usaha Wak. Sugana di aya peluang pibisniseun gitu. Aya ge butuheun motor, aya na teh Legenda atawa Supra. Kan manehna bogaeun Jekul. Minta tuker tambah. Jekul Heeh. butuhna ayeuna Wak. Ayeuna geus aya duit mah cenah geus siap manehna. Berarti piduiteun Wak. Piduiteun mun jadi mah. Urang hendak atuh Wak. Sok. Ya, ke kurang dikadiekeun. Kalau lamun aya mah bejaan mereka dia. Heeh, pasti langsung ka dieu Wak. Ieu serius Wak. Asli pan dia jalan mana ka dia. Bener cek urang ge tawa. Nya aya daek biji mah urang langsung we piduiteun Wak. Anu alus karunya ulah nu rumbu. Nya atuh meureun kudu nu alus emel duit sabadak batina. Ke mun aya bejaan. Hek, urang mah katelah Wak. Sok. Nuhun ya Wak. Yuk. Sudah we cair atuh aya 1000 ribuan. Wow. Oh sabar atuh kayak ku aing dibayar. Kira-kira duit 1 juta tuh kemilenan teuing. Oke dibayar ke sore. Geus daguan lah. Oh, bayar ku aing ah. Sing ah. Anjing meang duit kemana? Duit teu. Manya aing kudu ngagadekeun motor mah euy. Motor sakieu-kieu na aing. Digadekeun dikatanyaan ku pamajikan. Tapi kumaha deui aing udah bayar euy hutang. Jangar lu euy. Aing aya mah kudu leuwih kalem. Kakara ge nyebut kalem aing kalaka diseungseurikeun ku embe. Ujian yang jama bener. Nah itu si rambut setan kunaon. Ini geus alabat tanah naon aing ulang-ulang jentul juga toed. Toed malah ketang disadak. Deng ieu mun dipikawatireun. Lain si eta teh sok dagang duit. Nu dagang duit wae muyung. Komo aing anjing anu hayang nginjeman duit. Nah, sih ada nama lilir aing ieu mah. Yes, ya teh tong sok kitu kucluk. Lamun aya jalma datang eta teh cirining mau piricieun ka maneh. Prezigen pusingan mah iya we sia mah ah. Tuh cek aing geus sia mah kitu kahirupan maneh mah matak jadi kalaka beuki hancur.
Oh, aing dagang duit maracet anjing mah lieur ayeuna malah nu ngagih ka aing gitu teh. Lieur aing. Cek aing tiba heula kumaha uyuhana ta untung ta kokot sian teu keket cokor sian teu kengkong. Nyaur eta sungut. Misae. Adatna. Hah? Ek naon ka dieu? Cie aing keur leumpahan we aing teh keur neangan ieu euy motor aing teh aing nu butuheun motor. Terang. Hah? Ini motor mah motor naon? Anu penting mah jag sia teh. Jag. Eta motor saya tak. Motor aing. Atuh sia daripada pusing mah geus we eta atuh sia teh jual. Jual ya aing kumaha deui papakean eueuh deui. Duit maracet di luar aing ge dimalah ditagih ku jelema. Cih, aing maneh. Ya kucluk sia teh rambut setan, rambut api, bango. Aing ngaran-ngaran banda teh tetalang raga sia teh kucluk daripada ayeuna sia lieur mending kene dijual dikaluarkeun. Ka lieur-lieur nu kitu mah loba beulieun daripada awak sia. Heuh ku aing dijual ke aing datang ka ieu mah aing jadi pemogokan pantau ku pamajikan kumaha? Nyaho mau pamikiran kitu mah emang moal waras ya mah dangkal otakna. Atuh da aing ge mikir-mikir, tapi dipikir-pikir heueuh aing teh kumaha nu nagih babayar. Geus we kieu atuh pangagadekeun motor aing dah. Tah kitu atuh sia teh meuni hararese teuing anjir. Heuh ku aing kayak pangagadekeun sia teh. Aing butuh lagi ayeuna aing geus ditagih wae teh pira duit 1 juta aing aing nginjem kitu meureun nya. Amun aing nagih we ka batur kitu yang ngindikeun duitnya. Lieur heueuh. Geus teh 1 juta aing mah minta ayeuna. Bisa teu? Ngomong we balelo anjing itu bentes ya teh uyuhan we untung kene manen teu nyiduna pondok. Dia kan kuncina. Kuncina teh napa tuh? Tapi tong dijual sia mah aing eueuh deui engke. Pamajikan ngadat ka aing. Aing mau libere kieu tuh engke. Otak goblok mana mah acan ge acan aing indit ge suudon sia teh. Sia mah da beungeutna biasa. Cek di kade sabaraha ye? 1 juta aing geus minta sekalian 1 juta aing. Geus daguan di dieu. Tu kuncina napal di ditu. Cuasan aing kana pamikiran maneh anjing kakara aing can indit sia geus ngecas aing ngajual motor koplok teh. Geus biasa maneh mah tuh da aing mah teu percaya sebenarnya mah. Montong kitu sia teh kucluk. Ngaran-ngaran jalma mah aya robana bagong. Leher deui pisan. Motas sia teh pira. Gila kade. Heeh. Acan nepi. Aing geus teu biasa nu kitu sama butuh duit teh. Si anjing dah kalau didorong bisa kain motor. Teh mana teh teh. Ih, ai si sengklek capek-capek didorong jam beblek bener. Aing amun teu caranging ditagi-tagi moal nepi ka digadekeun komo ka si eta aing ditahna. Goblok da si unyuk ka aing. Salabatan kacal mah teu waras teh bener-bener. Ku aing didorong nya. Meureun ieu teh hirup sirit. Pokok rasa motor aing biasa teraya bensinan. Awal mulana mah gejalana kitu we bensinan. Ujung-ujungna ku aing dijual. Lain ti tadi tah ieu ca aing aya emosi teh. Teu kontrol. Teh hidup pisan ari. Itu ding naon lah. Siapa ka duitna sabaraha? Ya 1 juta mah. 1 juta mah moal meunang teu da meureun. Surat tuh 2 juta. 1,5 juta paling ge. 1,5 juta aya. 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 Heuh gatuh. Erek daguan di dieu mah erek. Balik bae. Balik we. Engke pejaan mun aya mah. Heeh. Heeh tuh. Heeh. Geus we tepkeun duitna ka aing atuh. Heeh. Kana nomor dana geuning. Heeh. Eta teh motor teh ciga gual-giol kitu aja Wong. Nyapu gua, laharna gantian geus teh. Kalau ka tangah dompet aing mun dipake musik mah geus jiga entong. Aduh, aing mah teu hadeaneun gitu mah. Tapi yang dijual itu. Dijual wa tapi da jag-jag ieu mah. Halus Harganya sabaraha? Ieu teh hayang 2,5 juta. 2,5 juta aing hadeaneun kitu mah. Sok we ilikan gua geura. Ya geura ajaran gua. Mesin nama hade wa ieu mah. Tah asa kitu mah gampang.
Oh, kieu aing motor teh. Meni endot-endotan kieu. Aduh, aing. Biak pisan ieu malah harena. Nya geus tua, gampang potong harga we da mesin mah alus ya mah. Nah paningan jalma teh bogaan itu tuh motor. Lah dari mawa embung tuker tambah, hayang naik ku duit. Geus lah. 1,5 juta we. Oke lah tuh telepon heula, telepon heula ka budakna. Heeh, sok Pak. Halo. Tak tempo foto ta? Lamun resep gua sok ayeuna kirimkeun. Transferkeun duitna. Oh, heeh. Heeh. Teu bae cenah, 1,5 juta. Sok. Jadi, Pak, Urang mah teu minta komisi tuh 1,5 juta. Kela kaguan. oke, minta komisi nanti di itu atuh. Oh, aya tan transfer. Aya. Urang transfer ke kadinya tuh. Oh, langsung we biasa kan biasa ini, Pak. Oh. Kena dana urang. Kena dana we. Anu 306. Heeh. Syukurnya kadinya. Ibu. Oke, siap. Nuhun atuh nya. Nuhun, Pak. Lancarnya, Pak. Jadi ka mana? Nah, biasa langsung ka ditu. Nuhun, Bang. Heuh. Iya 1,5 juta paling aing ngaganti lahar. Aing batina meureun itu menang si Oding. Ah, adian bilang aing. Oke, Siap aing tungguan mah ya teuing. buka tungaran ge bisnis atuh sia teh mun usur-usur teuing ya. Sok dia kan etana transferkeun ku aing kana maneh. Eta kana nomor biasa. Aing bere komisi sabaraha ku maneh? Komisi lah. Sia teh pan ku. Bisa 100 komisina, ada 800. Ka maneh 800. Heeh. Nu kamari kana yang kana mana? Anggur atuh nomor aing tara ganti-ganti. Tapi eta heeh. Tah disada anjing. Eta aman tapi eta jam mana? Aman atuh, tenang we, ke pokona mah maneh nebusna bulan hareup sia teh. Aku aing tebus. Heeh. Geus lah, jeung balik mah, aing balik capek. Aing geus bayar heula ieu ke we. Sabodo teuing, aing balik lah capek. Ku aing telepon heula. Halo. Halo, ku aing ditransfer. Bok sia teh kunyuk. Oh, Mungan saka aing we udah tuduk. Pungku aing digadekeun. Dari titahna ge digadekeun. Ibu teh nek dijual, jual we sakalian ku aing. Mana, Bang? Iya, kan aing teu bieu teh ka bengkel ganti lahar tah lah. Bengkelna tutup, Ding. Gantian unggul laharna ke ku aing dibikeun duitna. Ya, dah itu teh embungeun ku motor. Jadi motor mah maneh ku aing itu mah. Ku aing ditambahan ka dieuna. Heeh. Tah. Jadi kumaha? Sia ku aing dibere tah jeung ka bengkel 100. Di aing jadi gas. Ngerti? Iya orang tinggal ngaganti ieu hungkul. Heeh. Alus tapi Bang, mesinna. Ya halus itu mah mesin mah. Mana tahu ku lahar tah. Pan heula laharna beak main 100.000 anjing. Nah, ih kumaha sia teh? Atuh Bang nya. Nuhun Bang. Heeh. Nah motor teh gewal gitu anjing teh. Tapi aing lumayan. Kadi itu mah 1,5 juta berarti aing ieu katitih meuli motor 100.000 ieu nu si Sarodi. Nah, lumayan aing teh payung meureun 300 mah. Ini ya anu bayar alhamdulillah. Atuh motor teh ku aing ditebus deui. Wah iya mah. Salamet aing di pamajikan untung anu bayar makasih euy. Woi. Mana? Ka bengkel. Bengkel. Naon? Ngahadekeun ieu lahar. Karena heula motorna ka dieu. Tuh. Yuk lah dia cong ngobrol seetik. Naon?
Eta motor rek ditebus deui. Nah ditebus kumaha karek ge menang meuli. Meuli teh saha? Teu wadoyok na teh saha. Je. Nah ada aing mah ieu motor aing teh dijual. Nya teuing da aing geus di duitan ieu mah. Aing di tengah gadekeun ka si Marjiwong 1 juta. Lain nek dijual, mata kurang lagi ditebus deui ayeuna oge. Nu bener. Menya aing bohong karena barang serangan aing wawuh ieu mah motor aing. Ku aing net cita digadekeun ka si Jiwong 1 juta. Geus we apa tuh ka wadoyok deui? Itu. Heeh. Nambawa motorna teh. Aing. Pas kirim loh. Aing si Marjiwong aya di ditu. Wah da. Aya ge wadoyok kungkung. Aduh ya kumpul. Marjiwong kalakuan itu rubah-rubah. Kumaha cenah ieu motor rek ditebus deui. Ditebus deui kumaha? Pan menang lagi di si Jiwong. Nya udah digadekeun cenah. Motorna nu saha? Kita rekel sejuta, kita digadekeun. Aduh si Jiwong si kunyuk. Emang dikau dijual? Dijual. Sabaraha? Dari 1,5 juta. Astagfirullahaladzim. Kita digadekeun 1 juta, pada butuh kepepet. Anjir si Jiwong. Menikah di mana ya? Kayak mana tiangna? Ayo. Ayo. Bareng geus, ngopi geus. Jadi tinggal nutiis nak. Nikmat. Jiwong. Wah, Sia mah. Kalakuan sia na kumaha goblok bencana sia teh rek Eli. Sudah kewa. Naon sia teh barang pan mangaris ngagadekeun da ka dijual. Pannya orang erek ngagadekeun tadi namanya ada di titanak itu. Gitu sia teh kalakuan teh bencana sia teh geus bener hirup teh. Pan aing nanyakeun tadi ka sia teh. Nya, Cek aing teh rek dijual kumaha erek cenah cek sia teh. nya. Pana tadi dijual. Tah deuleu si Oding ku aing geus jadi ka si Oding. Nyebutkeun cenah gadean kumaha eta pertanggungjawabanna. Ya, gitu wa. Sok aing mah penting beres. Soalnya teh nyaho-nyaho. Kumana ding? Aing teh yang apalah balikeun we duit tah 1,5 juta. Kumaha tah kayak duit? Saya balikeun heula we. Balikeun heula kumaha? Heuh ke aing utang ka mana sia teh? Cek aing. Ya, cek aing ge Jiwong hirup teh sia lamun hayang tenang, hayang dipercaya ku batur lamun ti ditu A. Sing A deui kehet. Sia mah atuh ku aing centang deui sia gara. Ya mah aing nu katapuhan atuh. Karep teuing aing mah sok uruskeun we. Penting duit si Oding kegantian. Udah kirimkeun. Sabaraha? Dah, Yuris. Tah. 1,5 juta ya? Heeh. Tah Mana saha kumaha? urusana sok yang di dieu urang mah geus. Gampang atuh sia teh biasa ya ngutang ka mana mah. Lain biasa-biasa kehet. Sia teh pan aing ngomong tadi teh sia teh. Aing teh dianggap Iya. Nyawa nya. Yap. Oke. Katu sia teh bongan wae bongan sia tadi. Sia cainge matakna lamun ka aing kudu percaya sia teh goblok. Pan eta ku aing percaya sakedeng we geus Da kitu. siana aing ini teh ngagadekeun motor sia ieu disebutkeun dijual. Sia Jual mana sakali duitna? ku aing ini keisukan bayar aing malah goblok. Ah, si goblok eta duit aing dilebok. Setan teh nya. Goblok teh. Sing aing. kalem Oding kewang neangan motor mah. Kumaha ieu teh nyaho tuh dah. Lah aing kajenting moal Bang. Moal naon? Moal tulus lah. Wah, ini motor tenak, Pak. Kumaha bayar si Jiwong? Wah, boro-boro lah kabur lah. Yuk. Aing ge ulah dipercaya deui kitu mah si Jiwong mah. Oh, wah, lah. Ambilkeun. Kalau dek untung lumayan. Penting ah. Wah, Katuh. Kalau isi saja mah. Kumaha sih Oding mah si kewang neangan wae lah. Rek ada naon? Ada motor ieu daripada teu waras. Jig we lah, ada yang main geus nu eta kira mah aya wae bejaan. Heeh. Kudu teh aing gagal menang komisi bagal. Goblok dasar batian aing kunyuk teh si Ciwong goblok ngalirkeun. Aduh. Nah duit aing si Oding 100 tadi. Jangan adean, aduh. Oding, duit aing ka anu 100 tadi jangan adean motor.
Coba bang, pan geus pake ngadean motor ku aing. Ha gantian ku siapa teh tulus motor aga. Pengen tahu itu kasih rambut api, pan motor nage nu si rambut api. Aduh, kunyuk siapa kau akan dihadean atuh. Jadi aing ngalakan nurugi kan. Karep teuing lah, eta mah lain salah aing. Hah, haram jada apa bakal jadi aing nurugi. Ah, goblok asek. Untung kalau buntung kunyuk teh bisnis teh.